tentang hukum rububiyah Allah. Rububiyah teh Rabbun nyiptakeun, ngatur. Allah ngatur ka urang rizki sapoe 1 juta. Urang teu rido hayang 10 juta sapoe. Berarti mun kitu teu rido di pangeranan Allah. Lamun rido di pangeranan Allah kudu rido diatur ku Allah. Berarti lamun Allah ngatur 1 juta urang hayang 10 juta, tak eta teu rido karena pengaturan Allah, hakikatna teu rido di pangeranan ku Allah. Tak gitu kan? Matak teu aya tuntungna, geus 1 juta hayang 10 juta, geus 10 juta hayang 100 juta. Eueuh tungtungna, sing inget kan nafsu eueuh puasna, sing inget hate pingpin ya kan, ku nur Allah ulah dipingpin.